Karena istirahat awak mah gampang. Tunduh istirahat mata sare. Ceuli geus terlalu loba ngadengekeun kitu suara-suara, istirahatkeun ku urang bisa sare, bisa ka gunung, bisa ka leuweung. Awak lantaran terus-terusan bae urang bekerja capek, istirahatkeun ku urang mungkin istirahat di puncak di Indonesia mah, di Bali misalnya, ke Singapura misalnya, istirahat gampang tah mah kos kitu mah cek Imam, cek Tuan Syekh Abdul Qadir. Haha, istirahat kos kitu mah tama istirahat nihil. Nu hese kumaha, Tuan? Nu hese mah nggak istirahatkeun pikiran. Pikiran diistirahatkeun tina gejolak dunia. Nu tadina dunia bergejolak dina pikiran urang, tina sepeda hayang motor, tina motor hayang mobil, mobil hayang sababaraha macam, istirahatkeun gerak kos kitu teh, buka tunda di dieu. Indah ge. Urang tadina hayang boga jabatan, ti dieu hayang ka dieu, ti dieu hayang ka dieu. Mun karyawan teh mah, karyawan biasa hayang jadi personalia, personil hayang jadi kitu wakil direktur, direktur jadi direktur, istirahatkeun geula, simpen di dieu. Nah, segala rupa istirahatkeun urusan duniawi, istirahatkeun. Tah, ka Allah keun hiji. Kumaha carana, Tuan? Carana gampang. Nu ku urang diangan-angan, nu ku urang dipikir-pikir soal dunia eta teh fana, rusak, bakal ditinggalkeun. Urang bakal ninggalkeun, ninggalkeun dah ima nyana ninggalkeun urang ti heula, wa ima urang ninggalkeun ti heula. Nu jelas mah kabeh ge rusak, disebut fana. Masa sih urang ngudag-ngudag nu rusak, nu bakal ditinggalkeun? Maningan ge urang ngudag-ngudag anu bako. Pikiran urang kanu maha bako, Allah Subhanahu wa Ta'ala, awalun bila ibtida wa akhirun bila intiha. Sok lempengkeun geura ka Gusti Allah, angan-angan piceun simpen di dinya. Tah, istirahat eta nu hese mah. Istirahat mata mah reup hees, istirahat ceuli mah gampang. Malah istirahat mata mah bari ngaji ge loba loba toel guna sia ngaji istirahat aing. Loba teh mah nu kos kitu mah. Istirahat mata, istirahat ceuli, istirahat awak gampang cek Tuhan Syekh Abdul Qadir. Nu hese istirahat angan-angan jeung pikiran. Lamun eta geus bisa diistirahatkeun, tek ketika aya naon, aing keur istirahat ti kos kitu. Ayalah tawaran jabatan, teu, aing keur istirahat. Aya tawaran awewe, teu, jore. Nanti aya ke harapannya eta. Tolol teh goblok. Istirahat setengah-setengah tau. Istirahat. Masya Allah. Urang lamun geus bisa ngaistirahatkeun kos kitu, ih, mata hate ka Allah. Akhrij hubbad dunya min qalbika fa inni la ajma'u hubbi wa hubbad dunya fi qalbin wahid. Kaluarkeun geura hubbu dunya dina hate. Lantaran cek Gusti Allah, aing moal ngahijikeun hubbu dunya jeung hubbu ka aing di hiji hate. Kaluarkeun. Nu mantak diibaratkeun ieu teh awak teh okos kitu, non ngaranna, okos belantara. Urang lempang ninggalkeun belantara, serut geus ketinggalan ta dunia hiji. Keur ngahareupan akhirat kuari. Urang aya di ranah akhirat, ternyata ranah akhirat ke masih kena hijab kene, tinggalkeun teh kanyieun akhirat. Geus ninggalkeun dunia, ninggalkeun akhirat, kuari urang kanu nyieun dunia jeung akhirat. Allah, mun geus kadinya indah jasa. Euweuh kabungahan kecuali bareng jeung Allah, euweuh kasenangan kecuali bareng jeung Allah. Kieu bae sih kuari kieu ye. Urang lempang babarengan jeung nu boga pabrik egel. Waduh, egle geus euweuh kuari mah, egle geus. Urang babarengan jeung nu boga di pasir teh pabrik naon garang-garana? Gajah Tunggal. Urang ke Jakarta, ke Bandung bareng merasa bangga sebab naon? Ieu nu di sisi urang teh nu boga Gajah Tunggal. Ih, ngeunah. Dek ka restoran mana tinggal am, dek ka hotel mana tinggal reup, dek hiburan nu mana tinggal daek, sebab nyanalah nu sugih menanggulangi urang. Aya satu kebanggaan nu hayang bangga. Woi, pohara jasa atau urang babarengan jeung nu boga lipo. Boh, dunia san urang bae. Kabeh ngontrak aing doang. Wih, pohara jasa. Eta keur carita dunia bae. Urang nu hobi jabatan, gila jabatan, bareng urang jeung bupati, satu kebanggaan. Kiai nu babarengan jeung bupati teh, wow, Rokok, ngarokona ge geus lain. Wah, eta jadi overdosis eta. Overload eta. Aduh. Kabeh kadeuleun ku batur aing kiai keur bareng jeung bupati, beuh bangga jasa. Naek nyana jeung menteri, dua ngarokon. Pohara jasa komo jeung presiden mah. Nyana lamun naik mobil jeung Presiden SBY misalna, hulu nonghol. Dek tabrak henteu pokona mah. Geus kitu bae eta mah. Eta kebanggaan. Atuh cak polisi ge we, ieu geus make nguing-nguing ieu. Make patpal geus kudu kitu teu ya. Patpal mah patpal mah aing mah kena kadeuleun. Tolol tah mah jelema. Eta dah satu kebanggaan turun teh jeung presiden. Eta dunia tah mah. Urang mah kuari bangga jeung nu nyieun langit bumi katut teh jeung Allah, Masya Allah karim. Anu sugih papadana, anu gagah papadana, beunghar papadana, ah, anu sagala-galana tandingna. Kok teu bangga sih jeung Allah, Masya Allah. Mentak hanya wali-wali Allah lah anu seuri sorangan. Sebab ngarasa indah duaan jeung Allah. Senyum sorangan, bunga jeung Allah. Batur mah boga mobil riweuh, rusak kudu ka bengkel. Bensinan tetep sakirus Lexus tinggal Lexus, baby band tinggal baby band, mogok bae kajian kukuman. Tapi urang mah jeung Allah. Ketika babarengan jeung Allah geus teu kudu naik mobil Lexus, baby band, kanon gitu ngaran mobil-mobil mewah teu kudu. Hayang ka mana sih cak Allah teh? Abdi mah hayang ka Mekah. Hayang leumpang apa hayang ibadah kumaha Gusti beta ngalengkah bae itu tadi deketkeun kan lawa eta Baitullah. Geus ngalengkah jeung Allah mah babari jasa. Ya Allah, mobil geus eueuh nilean, kapal eueuh nilean. Nah, sebab teu kudu ngabensolan. Teu kudu ngabensinan, teu kudu ieu mah deket jasa dibere ilmu toy. Geus datang Mekah kuari yang mah deui cak Allah hayang balik ka Indonesia deuk naon tuh rindu ka anak tolol sia mah. Pan keur jeung aing si rindu ka anak. Ka pamajikan meureun, ya kitulah. Dek jalan mana tuh cek Allah teh seakan-akan gitu. Dek jalan luhur cara manuk, dek jalan handap sapatala cara Syekh Mansur, atau dek jalan biasa bae darat. Nyangakeun we kumaha Gusti bae ajar darat batu. Perem, deketkeun tek lekah tek datang. Perlu mobil oge henteu. Kapal teu perlu. Perlu jeung Allah bae, lamun geus urang deket jeung Allah teh eta lelengkahan. Nah, dek ka mana bae ge Masya Allah karim. Ini sama gilir ge geus kudu make mobil. Gilir ka nu kolot ka nu ngora. Aduh, mantep jasa geus. Cek nu kolot isi juri ka lain. Lain bagian di aing aya di aing ya keneh teh. Cek nu ngora kitu keneh. Ieu mah jurig beureung kajian kukumaha ge. Janyana mah kadang aya kadang eueuh. Wah, maka jangan kukumaha ge aya mbah jambrongan ieu mah cenah mah. Ayo geus deket jeung Allah mah ngeunaheun jasa. Masya Allah karim. Lamun Tuhan Syekh Abdul Qadir buka jeung muridna aya 40 di ditu aya ditu aya ditu aya ditu aya. Bisa kos kitu teh. Ieu. Gusti maha sagala-galana. Ya Allah, tinggal urang ka deketkeun Allah. Deket jeung Allah miceunan dunia tah. Nah, mata cek tadi ge istirahat mata gampang, istirahat ceuli gampang, istirahat awak mudah. Nihil tah mah kos kitu mah. Istirahat angan-angan jeung pikiran nu lain ka Allah istirahatkeun. Mun eta geus bisa mantep. Allahumma ya qadiyal hajat, Allahumma ya qadi. Urang teh pan aya dua malaikat disebut malaikat hafazah. Dikatuhu aya dikenca aya ke asal maghrib asar nu ieu naik ke turun jang nu peuting disip sarua malaikat ge disip. Aya sip dua nya ge sarua. Oh, malaikat peuting-peuting, malaikat berang-berang ya taqabuna silih ganti nu berang-berang nu peuting-peuting. Ta eta teh malaikat hafazah ngaranna atawa sok disebut kiramul katibin. Malaikat pencatat-pencatat. Ta eta malaikat pencatat teh moal pisah-pisah jeung urang kecuali tilu. Hiji ketika urang junub. Ketika urang junub malaikat hafazah atau kiramul katibin ngajauhan urang. Sebab kaambeuna hangru awak urang mun urang junub. Mantak urang lamun hayang dibarengan sanajan, sanajan, sanajan urang kitu junub wudu, urang gak masalah. Tuduh abeh malaikat tetep aya di urang. Nomor kedua ketika goit, ketika urang ngising malaikat embungeun. Embungeun cek aing embung ka tempat bau-bau kos kitu, cek malaikat lain parantina tuh aing mah. Embung nya nungguan di tukang di luar. Ke lamun urang geus beres ngising nak karak. Nomor katilu ketika urang jima jeung pamajikan. Ketika urang jima jeung pamajikan nyana mundur sebab nyana embungeun kos kitu. Embung aing mah kos kitu mah, oh, urusan sia atuh mah kos kitu mah. Wah, beres tah eta malaikat embungeun. Nah, disalian eta terus bae jeung urang naon bae dicatet. Tak ieu mentak istahyu cek Kangjeng Nabi. Sing isin maraneh kabeh ka malaikat nu aya digigireun maneh. Geus urang jaga lantaran nyana selalu nyatet ka urang sing isin. Ulah sok sataranjang-sataranjang sebab jana embungeun ngabarengan urang sataranjang. Lamun aya jelema make celana pokek saki eta malaikat ngajauhan embungeun. Bung jaga aing mah neuleuh-neuleuh kos kitu tah teu hayang kontak ulah rapi tuh kan. Ya wala taksibu kullu nafsin illa 'alaiha. Jadi jelema anu ngalaksanakeun dosa kembali na kanyana keneh. Nyana musyrik jang nyana, nyana kafir jang nyana, nyana munafik jang nyana, nyana maksiat jang nyana. Wala taziru wizra ukhra wala taziru waziratun wizra ukhra. Wala taziru mual bisa nanggung nafsu awak-awakan waziratun anu berdosa wizra ukhra kana dosa nu sejen boro-boro nanggung nu batur puguh nu nyana ge setengah egeug. Dosa nyana, dosa nyana, dosa urang teu bisa dosa urang ditanggung ku nyana boro-boro dosa atuh cangkilang di urang ge kuari urang dek ka Mekah rebo urang babawaan tas gede geus puguh di kabin, kemudian atuh tas leutik, tas leutik ge aya dua, kemudian tas paspor di dieu hiji, bebelian segala kapal segala naon boh rebo sakumaha aduh tas balik di peap bam balik di Mekah tah. Ieu teh babawaan nu katuhu aya nu kenca aya nu digantungkeun di dieu aya boro-boro ndek ngabantuan nu sejen puguh nu nyana ge teu kabawa. Tah ieu keur carita babawaan di dunia bae, di dunia teu bisa atau aya jelema manggul geus sakintal nu urang sakintal deui pangmanggulkeun deuk kumaha manggulna puguh aing ge ieu sakintal teu kabawa kabeh sakana ieu aya keneh ditunda sia hayang dipangmaokeun teu bisa. Tah eta keur carita babawaan bae kos kitu. Nah ieu di akhirat dosa urang ku urang, dosa batur ku batur, teu bisa dosa batur ditemleukeun ka urang, dosa urang ditemleukeun ka batur, teu bisa. Wala taziru wala taziru teu bisa nanggung awak-awakan nu berdosa nanggung kana dosa nu sejen teu bisa ku sorangan bae eta mah. Masya Allah, malah mah kahadean urang anu bakal diserot ka batur ketika urang ngalaksanakeun zalim. Urang puasa, urang salat, urang zakat, urang haji, tetapi ternyata urang pernah ngazolim batur. Nah yang ke di akhirat di sidang, begitu di sidang teh salat urang bagus, zakat urang bagus, segala rupa urang bagus, jol bae jelema anu dizolim ku urang teh neluh misalna urang, nampiling misalna urang, najong misalna urang, ngomong atau urang nyaga caprak di hareupeun batur, datang ke batur teu ngeunaheun atawa modal pamarentah aya jelema ieu boga bangunan di dieu, kemudian atuh ieu teh kena planning pemerintah tanpa diganti gaet bae pemerintah zolim ngaranna, eta kan zolim nu kitu ngaranna. Atau urang boga taneuh kemudian dicokot ku batur, tah eta zolim ngaranna. Urang mah puasa, urang na salat, urang na zakat, tapi aya taneuh batur dicokot ku urang, ah sia sing hade di akhirat timbang, begitu timbang bagus jol aya jelema malaikat ya kumaha eta amalna bagus, alhamdulillah bagus, ieu tinggal ka sorga bae. Deuleu buku nu hijina, periksa periksa, nah aya catatan zalim, oh bener tanah abdi direbut ku nyana. Iya, hak abdi wawarisan ti abah, kemudian kunyana bae dicokot. Abdi geus merengek-rengek, abdi boga anak, boga incu. Abdi teh hayang ngajual demi untuk kelangsungan kehidupan anak, pamajikan jeung incu abdi, tapi dikuasai kunyana. Zolim. Perhitungkan malaikat, perhitungkan. Di dunia abdi teu bisa memperhitungkan lantaran nyana gagah jasa, teu meunang calangap, golok geus aya di bibir abdi. Jawara jana mah kuari jajawaran. Hai, siap pokokna mah. Hah, tanah abdi ayo hitung, hitung, tet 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 tet. Ini kumaha tuh? Ah, perhitungkeun kumaha miskin ayo kumaha. Waduh, ieu mah kazoliman ieu. Nah, geus kieu kudu kumaha teh ye? Kahadeannya nah kadieukeun. Salat kakak cokot ku adi, haji kakak dicokot ku adi. Jazolim taneuh teh sahektar makan pan. Oh. Kali 5 juta pan semeter beuh, luar biasa. Di mana 5 juta? Lah ngomong lah 5 juta bae heulana. Tuh kan. Wah, dicokotan kabeh, tinggal kakana bae. Atuh beak ieu mah. Beak itu kabeh. Bahkan cek malaikat kabeh ieu kahadean geus dibikeun ka dieu masih kurang keneh. Nah, lamun kurang keneh kos kitu kagorengan abdi teu meuleuhkeun ka nyana. Kabagusan gajaran-gajaran kakak cokot ka adi, yeuh kagorengan adi lantaran kurang keneh, kurang keneh. Ieu bae. Ya, naon kitu ngaranna dosa-dosa adi lah bikeun ka nyana. Geur mah dicokot kahadeanana diteumleuhan ku dosa, muflis ngaranna. Cek Kangjeng Nabi, manil muflisanu? Muflis nu muflis mah engke nu datang di akhirat gajaranana dibikeun ka nu ngazolim. Dah, naon kitu era dosa nu zalim dibikeun ka nyana. Yes, tinggal nyana nu ka neraka, tinggal ieu bae ngeunaheun si adina. Ai surat. Dadah kakak sorga. Tinggal kakakna bae ngegelenceng ka neraka. Tah eta mun carita jeung kakak, carita jeung tatangga, carita jeung dulu. Mentek ngeunaheun urang mah lamun kos kitu aya nu dicokot ku batur. Hah, asal bisa mawana bae sia. Di akhirat sia ku aing. Geus beres. Nu urang tetep nu urang, urang boga motor jalaina ngeridit ieu mah aing meuli asli jasa cokot ku batur, tinggal urang mah hak hak bae. Laporan ke polisi engkena bakalna, waduh, leungit embe kudu bayar ku sapi mah bakalna. Polisi di Indonesia mah kos kitu, leungit embe urang bayar ku sapi malah geus aing ngomong. Ka kiai bae geus, ka kiai ge atuh sapira kiai lah, nyaho manjur nyaho teu doana geus. Beres geus bae itu nenangkeun pikiran bae geus. Dah geus sama kumang ge bae di akhirat. Nah, engke di akhirat timbang malaikat, poswan saya mana? Poswan, poswan. Poswan saya hilang jam 3 tidak ada. Emang jam 3, jam 2 mah main bola keneh kula neuleuh. Si emang nonton main bola. Jam 3 eueuh. Beureun pamalinganna milu jeung kula main bola eta jeung kumaha ge milu nonton. Ya, poswan eueuh. Endek lompat ka mana? Dat, aya catatanana di mana? Berdasarkan laporan malaikat kiramul katibin, malaikat hafadzah nu malingna ieu. Tah ieu catatanana. Malam anu tanggal sekian tah ieu tah laporanana. Oh, eta kan nyelesaikeun hiji ge angel. Lantaran nu dipaling mat, nu dipaling motorna, nu dipaling mobilna, anu dipaling taneuhna. Wah, nu dianiaya pada eta hiji bae ge angel. Jasa urang narangtung, mata poe ngan sadeupa sakieu. Masya Allah, neuk teu kebal kumaha? Lila jasa. Urang geus kakejet bae gegeraan. Maksudna deuk ka neraka lah pokona nu penting ieu gegeraan ieu. Puguh ka neraka leuwih panas. Tah eta, ayo geura tele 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 teh hiji jelema bae ge bo pohara jasa. Nah ieu, mana maling motor yang geus teu bisa ngahelak deui jauh sungut mah teu ngomong, nu ngomong leungeun. Al yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yak sibun. Leungeun ngomong, saya yang bawa kunci T-nya. Ngomong tah ieu ieu curug, saya yang motrek-motrek. Aduh, geus deui kumaha cak suku kula nu leumpang. Aduh, aja cak babaturana kula nu ngadorong. Nah atuh geus ieu mah teu ngomong, lamun sungut ngomong moal anggeus-anggeus. Rame atuh jeung malaikat, disalah-salahkeun malaikat. Mentak dikunci sungut plak beres teu ngomong. Al yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim, nu ngomong leungeun, arjuhum suku wabeh bima kanu yaksibun, naon nu kunyana dipigawe ngomong kabeh. Ya Allah, Nah, iyalah, wala taziru waziratu wizra ukhra. Ha, summa ila rabbikum marji'ukum. Engke bakal babalik kabeh ka Pangeran, fayunabbiukum bima kuntum fihi takhtalifun. Allah bakal ngabejer beaskeun, ngajelaskeun kana naon nu ku aranjeun dipermasalahkeun, diperdebatkeun, di kitu ikhtilafkeun, dipacentrongkeun. Cak Yahudi Pangeran teh Uzair, cak Nasrani Pangeran teh Isa Ibnullah Tritunggal, cek Sinto Pangeran teh panon pe. Ieu bima kanu yaktalifun, bima kuntum fi takhtalifun, nu kuarina diperbeda-perbedakeun, dibeda-bedakeun, diperdebatkeun tentang Pangeran. Cek ieu Uzair, cek ieu Isa, cek ieu Maryam, cek ieu itu panon poe, cek ieu mah batu, cek ieu mah kayu. Engke bakal kanyahoan penjelasan langsung ti Gusti Allah ketika urang babalik ke Gusti Allah. Urang mah kuari alhamdulillahirabbil alamin, nyana pas ini tentang Pangeran di hadapan Allah. Engke urang ditanya, "Eh, siapa pas ini kunaon?" Nah, urang seuri bae, tidak ada yang perlu dipasinikeun. Apa itu pas ini, cek malaikat? Ya, pas ini ada bus ini, ada pas ini. Saya tenang-tenang aja. Kula mah, cek malaikat, kon teu pasti pasti henteu kula mah. Asli na kula mah marji'ukum fayunabbiukum bima kuntum fihi takhtalifun. Abdi mah memang geus ka Allah. Oh. Tuh nu pas ini mah anu mangeranan ka Uzair ibnullah, nu mangeranan ka Isa ruhullah, nu mangeranan ka Maryam anak Allah, anak awe ini ta Allah, anu mangeranan ka panon poe, anu mangeranan ka batu, ka kayu, ka makhluk. Tah, eta anu bakal dibejakeun ku Gusti Allah. Nu dipasinikeun salah eta teh. Nu asli mah Allahu akbar, Allah alladzi khalaqas samawati wal, abdi mangeranan ka Allah. Oh, tenang urang. Mata kurang neuleun nu pasini engke di akhirat teh urang mah tenang we, kalep. Pak Haji. Si Arudin Rudin sama bangun tenang amat. Tenang. Kolot-kolot tenang. Dek naon tuh di pasinikeun? Itu batur keur pasini. Kula menungguan lawang sorga dibuka. Wah, aki-aki sombong sih aja. Itu kuari mah sombong ya wayahna cek. Senang kuari mah sombong ge cek. Jadi sih mah aki-aki anu sok ai jumahna isuk-isuk teh, ha, oh gawe sih maki. Gawe naon teh emang ka Allah, Pangeran Allah, kuari nu bogana Allah, anu ngetaratur ke segala rupa Allah. Ye sakedeung deui ieu mah deuk bawa ka sorga ku Allah. Aduh, aing henteu hanjakal teu kos sia bae ki. Ye, kuari sia hanjakal. Baheula mah sia aing hayang ngabonceng Gusti teh dibawa pan. Kuari kakara kerasa Gusti sia. Engke mah bakal yang jadi aki-aki. Anu nurut teh anu jumana isuk-isuk bae nuju mana 11.30. Tapi 11.30 ge lumayan kene sih, endog-endog bae mah meunang. Wa huwa alladzi ja'alakum khalaifal ardi wa rafa'a ba'dakum fawqa ba'din darajat. Wa huwa ay tadi ma wa huwa rabbu kulli syai', Allah teh anu mangeranan kana seluruh perkara. Tambah deui wa huwa Allah teh anu allazi ja'alakum ngajadikeun ka aranjeun kabeh khalaifal ardi, khalifah-khalifah di muka bumi, pemimpin-pemimpin di muka bumi, raja-raja di muka bumi nang Allah kade. Urang mangan sakadar ngalaksanakeun doang, kuari urang moal kebel deui bakal ngalaksanakeun pemilihan khalifah. Khalifah teh nang Allah geus aya catatanana ti Gusti Allah. Mantak bahasa ge ka Kangjeng Nabi Daud, ya Daud inna ja'alnakum khalifah. Hei Daud, kaulah ngajadikeun ka anjeun teh sebagai khalifah, pemimpin dunia, pemimpin negara. Di dieu sarua alladzi ja'alakum khalaifal ard. Allah teh nu ngajadikeun khalifah-khalifah nu mantak tergantung kumaha Allah bae. Nagara nek dikacrutkeun, nek dicilakakeun, Allah mimpin ka eta nagara, nyadiakeun pemimpinna anu zalim. Allah dek gabereskeun eta nagara. Statistikna misalna Tah, penataan dan lain sebagainya, Allah mempersiapkan jelema nu jujur, nu bagus, anu pas jadi pemimpin. Jadi geus dipersiapkan ku Allah, urang mah tinggal ngalaksanakeun bae. Seperti orang pemilihan banten, kiai kurang kumaha, haram, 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 milih pemimpin awewe teh haram, malah didebat pan ku kiai-kiai keneh, adu argumentasi. Eta teh maksudnya emang Allah dek ngajadikeun pemimpin banten sebagai konde anu zalim kos itu pan. Kos kitu teh kajen tinggi halangan ku bae moal bisa. Dalil tinggal dalil, unggal pengajian kiai nyaritakeun haram milih awewe, haram milih awewe, endahan kiai ngajakan ka awewe. Deh, atuh geus kitu we eta. Allah teh dek ngajadikeun banten teh banten redup. Banten redup ngaranna teh. Lain banten bersinar. Banten redup. Oh, kuari mah lain redup deui, gua ledeg. Ieu mah kuari mah banten geludug geus lah, geus redup deui geus. Wabeh, kuari mah ngararingkuk. Tuh, tinggal ki pudel be empot-empot tanah. Aing kapanggil tak moal, aing kapanggil tak moal. Tenang pun, moal pun, kalem bae. Aduh, Masya Allah, lainnya na bae, loba. Tuh kan, iya sih ta. Asal ku Allah dek dijadikan pemimpin kos kitu, kan cek Kangjeng Nabi ke kos kitu. Di mana Allah dek menghendaki satu negara bagus, Allah bakal munculkan pemimpin nu bagus. Ketika Allah menghendaki negara itu kacrut, Allah bakal nyadiakeun pemimpinan nu kacrut. Jeung dikahayu-hayukeun ge teu bisa bae, dihayu-hayukeun ge titah ngabagusan teu bisa bae. Geus ka dieu bae belokna. Tah eta teh nang Allah lain menang urang, siganang urang milih rakyat, ngajenengkeun rakyat, jadilah manehana siganang rakyat, hakikat nama menang Allah. Dina itu surat itu dicaritakeun, inna ja'alnakum khalaif. Nah, ieu ge sarua khalifah, ieu ge sarua wa rafa'na kitu ngaran wa huwa allazi ja'alakum khalaifal ard. Allah teh ngajadikeun ka aranjeun kabeh kana pamimpin-pamimpin bumi. Di mana bae ge kudu aya pamimpin aja ngurus nagara. Negara urang teh ieu teh geus sabaraha persen dibawaan bae ku Amerika ka ditu, urang mah ngan sakadar hampasna doang. Urang mun nyaritakeun kos kitu begitu beluna ka Amerika, tolol amat, goblok amat atuh ta Amerika. Lantaran kakayaan bumi pertiwi urang teh kunaon kunyana dibawaan bae. Ketika ku urang diarahkeun ulah nuturkeun Amerika tuh yuk urang ka dieu ieu kanu lurus ulah teh Amerika tetep bae. Ketika pemilihan anak hese hese bae, berarti Allah endek ngajadikeun negara urang ambruk. Tinggal pilih bae, dek diambrukeun dek dihenteukeun terserah, suara rakyat suara Tuhan. Iyalah bahasa ahli filsafat. Artinya Allah menghendaki melalui suara rakyat, terserah rakyat dek milih ka mana, dek dibenerkeun negara dek henteu. Berbagai argumentasi jeung hujah, adu argumentasi, tapi awas sing hade dek ka mana arahna, dek ka mana arahna sing hade. Nah, ieu negara urang ieu teh perlu pemimpin. Allah bakal ngajadikeun, diserahkeun ka urang pemilihanana, walaupun hakikatna memenang Allah. Wa huwallazi ja'alakum khalaifal ard. Allah nu ngajadikeun khalifah. Apakah Prabowo nu bakal jadi, apakah ieu teh Jokowi nu bakal jadi, apakah memang jurig salian ti eta nu bakal jadi? Teu nyaho pan urang teh. Dua nu keur adu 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 kekuatan nama, saha nu nyaho ke aya jurig muncul, oh aya calingan. Teu nyaho urang. Urang lamun anu pro Prabowo ngaistimewakeun Prabowo dalilna loba, urang anu milih Jokowi pro Jokowi dalilna loba. Hese kos kitu mah lantaran ngarasa boga kepentingan Cina kabeh ka Jokowi, lantaran nyana mah kepentingan hana semet beuteung doang. Nyana teu memiliki negara Indonesia, aing mah penting mah hirup beuteung aing jembluk beres. Jembluk bahasa Cina tah jembluk. Penting beuteung aing jembluk nyana mah. Sok Cina mah cicing di mana bae, apa memiliki nyana bahwa ieu negara nyana? Henteu nyana mah. Henteu nyana mah. Urang dek nuturkeun kos kitu silakan. Tah, ayo argumentasi nu ieu, ieu mah memiliki negara. Tah, tapi kan hese di kitu-kitu masyarakat mah boga pilihan, aing pan usaha. Lamun henteu bergaining jeung Cina ke bakal kumaha? Pilih bae geus ka dieu, ambruk berarti. Aing mah milih ka dieu bae. Lah, lantaran aing mah anu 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 anu, terserah tah ambruk jeung henteu na. Ngan nu jelas mah KBG nu geus ka dieu hese di ka dieu keuna, nu geus ka dieu hese di ka dieu keuna. Lantaran boga kepentingan masing-masing. Geus dibere ge, geus dibere acuanana ke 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 ke, tetep bae lebih mengarah kepentingan. Oh, kuari bae ge tuh. Ayo partai Islam nu ngadukung ka dieu, nu ngadukung ka dieu. Pan eta teh meureunna boga kepentingan. Henteu salulugu dukung-dukung kitu henteu. NU ngadukung ka dieu aya kepentingan kajeun kukumaha ge. Aya kepentingan kajeun kukumaha ge. Jadi berarti ka hijab. Anu ngadukung ka dieu aya kepentingan ka hijab. Tah, ieu kepentingan-kepentingan ieu lah anu ku urang deuk dibersihan teh dina ilmu thariqah mah. Mun deuk ibadah, carita mun deuk ibadah satungtung aya kepentingan-kepentingan di luar Allah, cilaka. Eta teh nu hese ge. Nu mantak ditanya Tuan Syekh Abdul Qadir, "Tuan, aya nu istimewa sih kumaha ibadah?" "Istirahatkeun. Abdi pugu geus istirahat." Istirahat awak mah gampang, tunduh istirahat mata sare. Coli geus terlalu loba ngadengekeun kitu suara-suara, istirahatkeun ku urang bisa sare, bisa ka gunung, bisa ka leuweung. Awak lantaran terus-terusan bae urang bekerja capek, istirahatkeun ku urang. Mungkin istirahat di puncak di Indonesia mah, di Bali misalnya, ke Singapura misalnya, istirahat gampang tah mah kos kitu mah, cek Imam, cek Tuan Syekh Abdul Qadir. Haha, istirahat kos kitu mah tama istirahat nihil. Nu hese kumaha, Tuan? Nu hese mah ngaistirahatkeun pikiran. Pikiran diistirahatkeun tina gejolak dunia. Nu tadina dunia bergejolak dina pikiran urang, tina sepeda hayang motor, tina motor hayang mobil, mobil ge hayang sababaraha macam, istirahatkeun geura kos kitu teh, buka tunda di dieu. Indah ge. Urang tadina hayang boga jabatan, ti dieu hayang ka dieu, ti dieu hayang ka dieu. Mun karyawan teh mah, karyawan biasa hayang jadi personalia, personil hayang jadi kitu wakil direktur, direktur jadi direktur, istirahatkeun geula, simpen di dieu. Nah, segala rupa istirahatkeun urusan duniawi, istirahatkeun. Tah, ka Allah keun hiji. Kumaha carana, Tuan? Carana gampang. Nu ku urang diangan-angan, nu ku urang dipikir-pikir soal dunia eta teh fana, rusak, bakal ditinggalkeun. Urang bakal ninggalkeun, ninggalkeun dah ima nyana ninggalkeun urang ti heula, wa ima urang ninggalkeun ti heula. Nu jelas mah kabeh ge rusak, disebutna fana. Masa sih urang ngudag-ngudag nu rusak, nu bakal ditinggalkeun? Maningan ge urang ngudag-ngudag anu bako. Pikiran urang kan maha bako, Allah Subhanahu wa Ta'ala, awalun bila ibtida wa akhirun bila intiha. Sok lempengkeun geura ka Gusti Allah, angan-angan piceun simpen di dinya. Tah, istirahat eta nu hese mah. Istirahat mata mah reup hees, istirahat ceuli mah gampang. Malah istirahat mata mah bari ngaji ge loba loba toel guna sia ngaji istirahat aing. Obat mah nu kos kitu mah. Istirahat mata, istirahat ceuli, istirahat awak gampang cek Tuhan Syekh Abdul Qadir. Nu hese istirahat angan-angan jeung pikiran. Lamun eta geus bisa diistirahatkeun tek ketika aya naon, aing keur istirahat ti kos kitu. Ayalah tawaran jabatan, teu, aing keur istirahat. Aya tawaran awewe, teu, jore. Nanti aya kene harapannya eta. Tolol teh goblok. Istirahat setengah-setengah tah. Istirahat kan. Masya Allah. Urang lamun geus bisa ngaistirahatkeun kos kitu, ih, mata hate ka Allah. Akhrij hubbad dunya min qalbika fa inni la ajma'u hubbi wa hubbad dunya fi qalbin wahid. Kaluarkeun geura hubbu dunya dina hate. Lantaran cek Gusti Allah, aing moal ngahijikeun hubbu dunya jeung hubbu ka aing di hiji hate. Kaluarkeun. Nu mantak diibaratkeun ieu teh awaik teh okos kitu, non ngaranna, okos belantara. Urang leumpang ninggalkeun belantara, set srut geus ketinggalan ta dunia hiji. Keur ngaharepan akhirat kuari. Urang aya di ranah akhirat, ternyata ranah akhirat ke masih kena hijab kene, tinggalkeun tek kanyieun akhirat. Geus ninggalkeun dunia, ninggalkeun akhirat, kuari urang kanu nyieun dunia jeung akhirat. Allah, mun geus kadinya indah jasa. Eueuh kabungahan kecuali bareng jeung Allah, eueuh kasenangan kecuali bareng jeung Allah. Kieu bae sih kuari kieu ye. Urang lempang babarengan jeung nu boga pabrik egel. Waduh, egle geus eueuh kuari mah, egle geus. Urang babarengan jeung nu boga di pasir teh pabrik naon garang-garana? Gajah tunggal. Urang ke Jakarta, ke Bandung bareng merasa bangga. Sebab naon? Ieu nu di sisi urang teh nu boga gajah tunggal. Ih, ngeunah. Dek ka restoran mana tinggal am, dek ka hotel mana tinggal reup, dek hiburan nu mana tinggal daek, sebab nyanalah nu sugih menanggulangi urang. Aya satu kebanggaan nu hayang bangga. Woi, pohara jasa atau urang babarengan jeung nu boga lipo. Boho dunia asa nu urang bae. Kabeh ngontrak aing doang. Ih, pohara jasa. Eta keur carita dunia bae. Urang nu hobi jabatan, gila jabatan, bareng urang jeung bupati, satu kebanggaan. Kiai nu babarengan jeung bupati teh, wow, ngarokona ge geus lain kitu. Wah, eta jelema overdosis eta. Overload eta. Aduh. Kabeh kadeuleun ku batur aing kiai keur bareng jeung bupati, beuh bangga jasa. Naek nyana jeung menteri, dua ngarokon. Pohara jasa, komo jeung presiden mah. Nyana lamun naik mobil jeung presiden SBY misalna, hulu nonghol. Dek katabrak henteu pokona mah. Geus kitu bae eta mah. Satu kebanggaan. Atuh cak polisi ge we, ieu geus make nguing-nguing ieu. Make patpal geus kudu kitu henteu ya. Patpal mah patpal bae aing mah kana kadeuleu. Tolol tah mah jelema. Eta dah satu kebanggaan turun teh jeung presiden. Eta dunia tah mah. Urang mah kuari bangga jeung nu nyieun langit bumi katut teh jeung Allah, Masya Allah karim. Anu sugih papadana, anu gagah papadana, beunghar papadana, ah, anu sagala-galana tandingna. Kok teu bangga sih jeung Allah, Masya Allah. Mentak hanya wali-wali Allah lah anu seuri sorangan. Sebab ngarasa indah duaan jeung Allah. Senyum sorangan, bunga jeung Allah. Batur mah boga mobil riweuh, rusak kudu ka bengkel. Bensinan tetep sakieu Lexus tinggal Lexus, baby band tinggal baby band, mogok bae kajian kukuman. Tapi urang mah jeung Allah. Ketika babarengan jeung Allah geus teu kudu naik mobil Lexus, baby band, ka naon gitu ngaran mobil-mobil mewah teu kudu. Hayang ka mana sih cak Allah teh? Abdi mah hayang ka Mekah. Hayang leumpang apa hayang ibadah kumaha Gusti betul ngalengkah bae tah dideukeutkeun kan lawa eta Baitullah. Geus ngalengkah jeung Allah mah babari jasa. Ya Allah, mobil geus euweuh nilean, kapal euweuh nilean. Nah, sebab teu kudu ngabensolan. Teu kudu ngabensinan, teu kudu, ieu mah deukeut jasa dibere ilmu toy. Geus datang Mekah kuari yang mah deui cak Allah hayang balik ka Indonesia. Deuk naon tuh? Rindu ka anak, tolol sia mah. Apaan keur jeung aing sih rindu ka anak. Ka pamajikan meureun, ya kitulah. Dek jalan mana tuh cek Allah teh seakan-akan gitu. Dek jalan luhur cara manuk, dek jalan handap sapatala cara Syekh Mansur, atawa dek jalan biasa bae darat. Nyangakeun we kumaha Gusti bae aja darat batu. Berem, bere deketkeun bumi tek, lekah, tek datang. Perlu mobil oge henteu. Kapal teu perlu. Perlu jeung Allah bae, lamun geus urang deket jeung Allah teh eta lelengkahan. Nah, dek ka mana bae ge, Masya Allah karim. Ih, tah gilir ge geus kudu make mobil. Gilir ka nu kolot ka nu ngora. Aduh, mantep jasa geus. Cek nu kolot isi juri tah lain. Lain bagian di aing aya di aing ya keneh teh. Cek nu ngora kitu keneh. Ieu mah jurig beureung kajian kumaha ge. Janyana mah kadang aya kadang euweuh. Wah, maka jangan kuku mah ge aya mbah jambrongan ieu macam mah. Aing geus deket jeung Allah mah ngeunaheun jasa. Masya Allah karim. Lamun Tuhan Syekh Abdul Qadir buka jeung muridna aya 40 di ditu aya ditu aya ditu aya ditu aya. Bisa kos kitu teh. Ieu. Gusti maha sagala-galana. Ya Allah, tinggal urang ka deketkeun Allah. Deket jeung Allah miceunan dunia tah. Nah, mata cek tadi ge istirahat mata gampang, istirahat ceuli gampang, istirahat awak mudah, nihil tah mah kos kitu mah. Istirahat angan-angan jeung pikiran nu lain ka Allah istirahatkeun. Mun eta geus bisa mantep. Mantap, orang dakwah ka Gusti Allah, ngajak melalui Al-Qur'an hadis. Dah. Ketika aya nu mawakeun proposal, "Eh, tidak, saya sedang istirahat." Mabur sia ka ditu. Leutik. Istirahat ke. Aya nu mere mobil ti gubernur. Ngeng, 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 ngeng. Ayo, ieu mobil hadiah ti gubernur. Kok mere hadiah? Lantaran nyana geus ngarasa kadukung jeung kadoakeun. Aing istirahat tina pemberian-pemberian ti pemerintah. Bawa ka ditu ku sia. Teu hayang aing mah. Istirahatkeun pinu kitu. Karak pol ka Gusti Allah. Gimbir jelema, okos jelema tapi lain. Okos lain jelema tapi jelema. Sebenarnya saha sih nyananya? Eta istirahat di geus kitu. Lamun urang geus bisa ka istirahat nurutan Tuhan Syekh Abdul Qadir, istirahat angan-angan, istirahat pemikiran selain Allah, karak cekas ujianna. Eueuh nanaon. Nah, balikan deui Allah teh allazi ja'alakum khalaifal ard, anu ngajadikeun ka aranjeun kabeh di muka bumi sebagai khalifah, penggede, pemimpin, pemimpin raja-raja. Yakhlifu ba'dukum ba'don fiha, ngagantian nu geus digantian deui, digantian, digantian, aya nih ngagantian man badau, berarti mimpinnya na sebagian kana sebagian deui. Wa rafa ba'dakum fawqa ba'din darajat, jeung Gusti Allah teh anu ngangkat ke sebagian aranjeun fawqa ba'din di luhureun sebagian deui darajatin kana harta. Diangkat ku Gusti Allah teh darajat dan nu ieu diangkat, nu ieu diturunkeun, nu ieu diangkat, nu ieu diturunkeun deui. Nu mantak ku Gusti Allah teh dibere darajat. Aya jelema nu dibere kasep, aya jelema nu dibere jore, aya jelema dibere sugih, aya jelema dibere pakir, aya jelema dibere mulya, aya jelema dibere rendah, aya jelema dibere pinter, jelema dibere bodoh, aya jelema dibere kuat, nu hiji deui dibere lemah. Ieu kabeh lain berarti nandakeun lemahna Allah, justru Allah mere kos kitu teh horenganan liyabluwakum fima atakum. Maksudna Allah mere darajat sebahagian kana sebahagian deui teh ieu teh liyabluwakum, maksudna dek dicoba fima atakum, nu dibikeun ku Gusti Allah ka anjeunna. Di deuleu maksiat apa tuh Zaid tadi nama susah, eker susah manehanana terus dagang make boronjong, masih kene aktif ngaji, aktif salat, bahkan jeung rawatib rawatibna penting ba'da magribna masih kene tadarus lantaran teu sibuk ku urusan dunia. Ba'da isana ge aya pengajian di musola, jana masih kene milu. Terus balik ka imah nyana istirahat penting sempat kene tahajud, bahkan bari wiridan sholawat jeung sajabana. Eta teh hirup sederhana bagus cek Gusti Allah. Nyana ngan sakadar ka pasar, balik deui ka pasar, balik deui. Kuari nyana teh dibere ku Gusti Allah, cik ku aing cia dek dibere, coba berubah apa henteu. Wah, warisanana, warisan ti kolot teh kajual, nyana boga kuari duit 500 juta, nyieun ruko, ruko rumah dan kontrakan. Salah tuh ya, geus kitu bae pokona mah. Toko aya, rumah aya, dan lain sebagainya. Ngaroko nu tadina kalau kuari gudang garam, sarua jeung PNS. Gudang garam ge ganti Samsu. Samsu kurang mantep, lisong. Atuh kuari mah baju geus sing ciripit, lain deui kamari mah di bawah sederhana. Beuh, kuari mah geus mantep jasa. Bih, kuari mah mobil lagi Fortuner 500 juta atuh. Pohara jasa geus kajieun ruko jeung boga mobilnya, ngadean imah kotrek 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 aya. Hei, pohara jasa kekembangan di sisi imah aya. Segala rupa yang geus 500 juta ditanya geus tilok nembalan ku. Ah, dah nanya-nanya paling aing dibere hatena geus juara, geus julid, hatena geus julid. Ustad Pak Zaid ka mana bae pantai ulah loba omong atuh, ngaji mah ngaji bae. Gua keur wani sapeker ngizinkeun. Geus tilok ngaji masalahna nyana. Tilok ngaji. Malaikat anu sok nulisan tahajud geus istirahat kuari geus. Cek malaikat, aing teu nulis-nulis tahajudnya anda ieu. Eh, ka pasar geus ganti pan bari geus henteu. Waduh, Jumat adan karak datang. Bahkan kadang-kadang di jalan kene kagok teu Jumat. Waduh, geus kuari. Wah, mulai salat terhenteu, bergaul jeung nu leutik henteu. Eh, kuari mah Masya Allah kan nelayan. Wih, dahar kajati kan nelayan. Ditanya, kok siapa kajati bae sih? Ngeunaheun aing pelayana, pingpingna parutih. Nu di imah leteng hideung. Aduh, geus boa, mulai geus. Kadang-kadang pan di pencetan gitu kan ngeunaheun urang mah dahar di pencetan gitu. Di imah bapak hayang cai bae nyokot bae sih kos begeleungeun. Kadadengekeun asana kaceuli. Kuari aing asa jadi raja koang-koang gitu. Berubah berarti tah. Tadi susah taat, barang sugih asi maksiat, berubah liyabluwakum. Masya Allah, Masya Allah, dicoba ku Gusti Allah. Kamari mah menggebu jasa ketika manehanana hayang dipilih jadi caleg. Andai kata kaula jadi caleg, jalan ieu ku kula diperjuangkeun, ieu lah sarana agama, ieu lah sarana pendidikan bakal diperjuangkeun ku ari. Be jadi caleg tak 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 kapanggih ge henteu ka caleg teh ku galedeg kitu teh caleg. Dicoba liyabluwakum, ndek dicoba ieu. Kamari mah kerja di santri kene, Masya Allah, nyana teh masakat luar biasa. Ih, indah jasa kadeleunan mah jasa dahar ge pohara jasa lah, ditetep doang di luhurna lauk tembang. Beuh, mantep kadeleunna. Sakitu jeung tembang doang ge jeung jengkol bae jeung aya bae cabe dirinya, eh dirames di dieu sambal ge henteu digocok deui henteu. Geus langsung bae nya mah ieu mah ieu ta multidimensi. Sungut teh nya bari nyambel di dieu bae geus. Tapi barang tas daharna waduh kesangan ngeunah nuduha kaburu ngaji, kaburu salat, kaburu jeung masyarakat, jeung babaturan ngan keur susah barang jadi kiai. Teu wauh jeung nu leutik, Masya Allah, mun ngariung teu diberkatan marah. Aduh, ieu mah jadi kiai mun dahar kudu loba bae deungeunna dan lain sebagainya. Wah, cak Allah ditambahan predikat kiai kok jadi kos kieu. Jadi takabur, endahan iring-iringan jeung camat jeung bupati teu puguh nu diperjuangkeunana iring-iringan nu kos karait. Oh, liyabluwakum. Dicoba berbagai macam, nu susah disugihkeun, anu pinter anu bodoh dipinterkeun, nu lain kiai dikiaikeun. Coba tah ieu lah, wa rafa'a ba'dakum fawqa ba'din darajat liyabluwakum fima atakum. Istiqomah henteu manehanana. Ketika istiqomah ngaji ngaji bae, keur susah ngaji, kesenang ngaji bae, kemudian nyana teh keur pakir ngaji, sugih ngaji bae, jeung jelema kitu-kitu bae istiqomah. Ha, berarti ieu mantep ieu dicoba ku Gusti Allah. Toat-toat bae. Dah keur teu boga mah pikiran zakat aing barang engget-engget ya ibadah gitu ngaran aya ta dunia ya zakat, barang sugih jasa poho zakat, poho zakat. Liyabluwakum. Masya Allah, mentak fluktuatif ku Gusti Allah teh, naik turun, naik turun, naik turun. Kadang orang dibere susah, kadang orang dibere susah, kadang sugih. Ieu diperhatikan ku Allah, dicoba susah sia kos kitu ibadah, sugih sia kos kitu ibadah, kos kumaha coba yuk. Nah, kuari sehat, keur sehat sia pohara jasa, keur gering coba kumaha, keur sehat kumaha, keur gering kumaha, keur gering. Ah, ai keur sehat tilok Allah Allahan, ai keur gering Allah Allahan. Barang nyana berbaring di rumah sakit, Allah Allah Allah. Eta anu ngobrol bae awaskeun aing kaganggu zikir aing, Allah Allah Allah. Ulah ngarobrol bae dinya gitu, bejakeun aing keur zikir, Allah Allah Allah. Cak anakna bah, abah ieu keur sehat bae tilok Allah Allah, ulah loba omong atuh sia. Ulah loba omong. Sia nyinggung ka aing goblok. Cak anak ngeunaan ngadenge abah kuari mah keur muriang mah Allah Allahan bae. Bah, maningan muriang bae sia atuh sia nanaonan atuh. Ka emak ge bager ka emak. Abah aing keur sehat mah emak beak dicakcak didangkak, oh dicarekan bae kula. Nu sedih nama barang muriang mah, masih ka mana, masih ka mana, ulah kena ka mana gitu. Ampura, ampura tanggeunah sada kula. Abah mah mending ulah cager-cagernya. Dicoba ku Gusti Allah. Boh, barang dek sehat teh. Rada sehat deh ku ari. Masih ka mana? Tuh, ah caku lagi mending ulah cager abah mah. Dicoba eta, ya Allah, liyabluwakum. Masya Allah. Nah, supaya stabil, keur susah, keur senang, keur sehat, keur gering, keur sugih, keur fakir, keur jadi rakyat, keur jadi pejabat, ah tetap ka Allah. Masya Allah, mantap jasa. Wa rafa'a ba'dakum fawqa ba'din darajat, maksudnya liyabluwakum fi ma atakum. Awas, inna rabbaka sari'ul iqab. Sanyanya Pangeran anjeun gancang capat nyiksana bagi jelema nu berobah, anu tadina ibadah jadi henteu atawa tadina teu ibadah leuwih radikal. Awas, inna rabbaka sari'ul iqab, gancang nyiksana, cepat nyiksana. Kacepetanana lantaran diudang paeh siksa. Wa innahu laghafurur rahim. Sanyana Gusti Allah teh maha pisan ngahampura. Yakin aya laman di dinya gopurna segat mubalago, yakin jasa Allah teh maha hampura jeung maha welas asih. Lantaran manehanna mah dipake ibadah bae ka Gusti Allah, susah teu boga nanaon ibadah, barang boga nanaon hartana dipake ibadah bae, senang pakai ibadah, kernya lemah ibadah bae, kuat ibadah, kerja di rakyat jana ibadah, kerja di pejabat jana ibadah bae. Nah, ieu mah disadiakeun wa innahu laghafurur rahim. Jadi engke ka dituna hasil cobaanana ku Gusti Allah. Anu taat bakal dibere ghafurur rahim sorga, anu maksiat bakal dibere sari'ul iqab. Hasil cobaan Allah bakal seperti itu. Tinggal urang kuari nu dicobana. Baheula keur susah, kuari keur senang, beda henteu aing ieu? Ketika aing baheula jadi rakyat, kuari jadi pejabat, beda henteu ieu aing ieu? Ketika baheula jadi santri, kuari jadi kiai, beda henteu aing ieu? Maksudnya kemantepan ka Gusti Allah. Nah, introspeksi dirilah lantaran naon bae anu dibere ku Gusti Allah ka urang sebagai cobaan ya. Lamun tamat cobaan anak urang teh kitu nurut ke Gusti Allah, taat, bakal dibere Ghafurur Rahim. Lamun maksiat bae bakal diberena sariul hisab iqab. Mudah-mudahan urang kabehan dibere sadar, bentak mata hati urang diistirahatkan, pikiran-pikiran urang tina duniawi dimantepkan, keyakinan urang ka Gusti Allah, sehingga urang ibadah mantep istiqomah ka Gusti Allah, sehingga urang menang ridho Allah Subhanahu wa ta'ala. Carita nyuksruk tentang sifat barengna Allah jeung urang. Dipaksa-paksa ge ari encan waktuna mah hese, dijelas-jelaskeun ge tetep bae hese, sebab ieu mah endek mindahkeun rasa tina rasa budak pindah ka rasa dewasa, ti rasa dewasa pindah ka rasa tua, ti rasa tua pindah ka modar. Kan aya jelema geus kolot tapi rarasaan ngora bae, bloon bloon. Jadi eta dia tidak tahu diri ngaran. Ieu padahal mah nyana teh pejabat tapi teu boga rasa pejabat, rarasaan teh preman, bloon. Ieu teh sabenerna mah nyana teh kiai, tapi teu boga rasa kiai, rarasaan mah nyana teh preman deui lah. Atawa nu lain kiai berubah boga perasaan kiai, nu lain polisi boga perasaan polisi, nu lain abri boga perasaan abri, terkutuk. Terkutuk jadi. Nu lain kiai ngarasa jadi kiai, nu lain wali ngarasa wali, bloon jeung kanyahoan bae. Tuajen kukumaha ge kuanyahoan. Kajen teuing nyana ngaku wali, ngaku noreka, tapi loba larangan-larangan nu ku nyana ditabrak, kanyahoan bae. Ta ieu mah deuk mindahkeun rasa kebel-kebel lamun diulik dibere ku Allah. Pangkat karasulan teu bisa dikasab, pangkat kanabian teu bisa dikasab, tapi pangkat kawalian mah bisa dikasab. Urang mun hayang jadi wali bisa kawin heula, boga anak awewe, nikahkeun, jadi wali mujbir. Hiji-hijina pangkat nu bisa dikasab diusaha ialah wali. Lamun geus datang ka pangkat wali, la khaufun alaihim wala hum yahzanun, di dunia leuwih-leuwih di akhirat. Euweuh kasieun wali mah sebab wauh jeung Allah. Kuari nyana berusaha lumpat menuju Allah disebut suluk. Lamun urang kuari lumpat menuju imah bupati gampang, maka rekomendasi atau telepon. Ayo wauh mah perjalananna dek naik sepeda, naik motor, naik mobil, asalnya ho alamatna dek ka imah bupati berangkat bisa, make aturan birokrasi ngaranna. Dek ka Allah meleuwih-leuwih make cara. Allah selalu membuka pintuna untuk hamba-hambana anu datang. Lamun urang dek berangkat ka imah bupati kudu ninggalkeun imah urang, berangkat make kostum anu layak dek kapanggih jeung bupati, layak dek kapanggih jeung gubernur, leuwih-leuwih jeung presiden. Ka Allah mah nu dek ditinggalkeunna lain lembur, tapi lamun dek menuju Allah nu ditinggalkeunana dunia, nu ditinggalkeunna makhluk, nu ditinggalkeun nafsu, nu ditinggalkeunna setan. Cicing bae urang di imah eta ditinggalkeun ku urang usul ilallah. Urang lelumpangan ka mana-mana, ka gunung, ka leuweung, tapi eta nyangkut bae di jero hate, moal wusul-wusul. Nu batek kos kitu mah tinggal bisa na jeung henteu urang ngopenan hate ninggalkeun nu tadi. Mulai eueuh hiji wali anu henteu masantren heula, eueuh ngaji maksudna moal kajen ku kumaha ge. Jelema tadina sakola bae kuari deuk ibadah ka Gusti Allah henteu make perjalanan syariat, teu ngaji, teu masantren, tek tek ceuli anjing, ceuli anjing bae nu ditek-tek moal bisa. Tetep kudu masantren heula. Masantren ge lain masantren modern salap, masantren salap ge nu kiaina lain di Golkar. Pan jadi kiai kudu masantren be atuh padek ninggalkeun dunia, Makhluk, nafsu jeung setan. Ente renung coba. Ente renung. Renungkeun sakedeung. Ketika jelema sakola masuk SD, SMP, SMA, tujuanana dunia, jauh ke Allah. Ente asup sekolah sanawiyah aliyah di pondok pesantren modern, keur carita makrifat ieu mah, lain keur carita urusan perbandingan ilmiah, urusan makrifat ieu mah. Ente sekolah di aliyah, di aliyah universitas, di universitas tadi jero pondok pesantren modern, datang ke kiamat moal jadi wali, tanggung jawab moal bae. Sebab naon? Nu diarah dunia, sedangkan ilmu kewalian ninggalkan dunia. Besi kurang jelas ka guru sanawiyah, ka guru aliyah, besi pajar ekstrim, komo ka pendiri pondok pesantren dah cenah Ki Ucu mah eta mah ekstrim, disoekeun sungut sia ku aing. Moal, moal jasa. Komo tah mah SMA, kuliah di Trisakti, di UGM, di IPB, oh, geus moal jadi wali jasa cak aing, moal, moal. Kumaha lamun hajunya na bisa? Lain dari masalah, pasti ngaji, berarti kudu kembali ke salaf tetep bae. Didinya pusat ilmu kewalian. Moal bisa desa kol cenah aya nu tadina keluaran Al Azhar aja jadi wali, berarti nyana make ilmu salaf. Henteu menuntut kemungkinan nu tadina kuliah ki mupasir ge tadina kuliah dihukum, dihukum. Tapi kan jadi model guari urusan jadi wali jeung henteu tamah lain deui, tapi nyana geus ninggalkeun urusan hukuman. Tuh kan Gus Dur kurang kumaha modern, tapi model salapi. Nah, kuari renungkeun saya tikela. Coba cenah meureunnanan anu jadi bupati mah bisa jadi wali, ngising di dinya moal bisa. Jadi gubernur hayang Pondok Bambu, Pondok Bambu masantren dari ditu. Jadi presiden, oh komo. Tapi jadi santri mah geus mulai aya di lingkungan wali. Wah, cenah kiai kos kitu dengekeun atuh ku sia. Sia mah sok wah-wahan bae. Emang sia mah dasarna ka aing. Keur gaji ilmu kawalian ekstrim geus kawalian. Mantak loba nu teu sanggup. Boro-boro ngalaksanakeun ngaji na bae ge teu sanggup. Ieu ge geus sabaraha ieu nu malundur ti majelis ieu ye. Oh, aya loh cenah teu mah kiai mah nyarekanan aing bae aing mah moal ngaji. Aya nu kitu. Aya nu kajian namanya cenah carekanan ya yang nyaho bae aya nu kos kitu. Aya nu kajian yang mah asal hadir bae lah cenah ngadengekeun, aya nu kitu. Aing ngalaksanakeun mah marwal ieu. Hese mah kumaha gitu. Ieu mah asal nyaho bae heula, asal nyaho. Seseorang masantren diantarkeun ku bapakna datang ke pondok pesantren, cicing nyana. Perang di pondok teh, perang nyana, ninggalkeun indung, ninggalkeun bapak, makhluk nu paling deket jeung nyana ditinggalkeun. Cerik mah cerik nyana, dulur nyana anu setiap saat nyana ulin, mungkin jeung kakak, mungkin jeung adik, jeung alo, ditinggalkeun. Babaturan nyana anu biasa samotor jeung ngopi bareng, ngarokok, nyana ninggalkeun babaturan. Lain teu berat? Berat. Kuari ninggalkeun pendidikan-pendidikan di luar ngaji, tinggalkeun kabeh. Kampung halaman ditinggalkeun ku jana. Cicing di pondok pesantren, geus sabaraha nu ditinggalkeun? Indung, bapak, adik, kakak, mamang, ua ua, tinggalkeun kabeh ku jana. Handetolan, babaturan kabeh, kampung halaman, tempat kelahiran ditinggalkan. Set, tanya, nek naon mana eta ninggalkeun eta? Ngaji ilmu Allah. Mulai raruntuh. Cenah sakola ge sarua ka Jogja, ninggalkeun indung bapak, ninggalkeun babaturan dan lain sebagainya. Motifna beda. Sia ka Jogja keur naon? Sakola aing. Maksudnya sekolah dunia. Akan dituna aing aja di bupati, gubernur, minimal ya tukang korupsi lah aing. Dunia. Ninggalkeun akur, motif lu beda. Cicing di pondok pesantren, perangnya nak mimiti ngabebetah awak. Masak kudu sorangan, nyeuseuh kudu sorangan. Mantak di pondok pesantren anu ditampung cara pondok pesantren modern, aya kantin dan lain sebagainya, jauh ka jadi wali. Henteu jore ieu teh urusan pondok pesantren modern teh, teu jore yang nuntut ilmu mah, ngejar ilmiah atuh bisa bae. Tapi untuk jadi wali, jawaban ge geus teu kudu diomongkeun berarti. Boro-boro murid atuh guruna ge jauh kan berarti. Cak guru alias sial taki uci itu sia nu sial. Sial-sial ka aing sial. Tapi budak di pondok pesantren mulai hanya demi untuk mengetahui syariat awalan. Indung bapak siap ditinggalkan, adik kakak siap ditinggalkan, keluarga sekitar ditinggalkan, babaturan ditinggalkan, tempat kelahiran ditinggalkan, hanya untuk mengetahui ilmu Al-Quran. Beuh, mulia jasa, paeh sorga. Motif dah beda. Mulai adaptasi nyana jeung nyese sorangan, prihatin kan, dar masak sorangan, kira-kira eueuh pasakeun nu babaturan. Dek jadi wali ge maling heula. Bajunya can diseusean nu babaturan dipake ku jana. Emang gitu tipe wali mah. Jadi bebasan ngaranna. Nyana bebas maling, duit paling ge bebas. Sia make baju aingnya. Oh. Kunaon tuh? Atuh sia ge kamari nu aing. Atuh beres. Geus santri teh kos kituan tah. Aju. Baju nu aing ka mana? Dijual ku aing. Mana teh dijual? Aing teu boga duit. Siapa main jual-jual bae? Tung tenang bae sih, jeung aing ge kudu dijual. Iya, aing mah lain ngajual ojol jeung duit atuh. Eueuh masalah. Eta hirup santri teh kos kitu. Beuh, Masya Allah, pohara. Sia guriling we kunaon dia muter bae. Aing neundeun rokok tapi eueuh ku aing. Sial sia. Bebeja tuh. Aing teh puyeng nangan rokok jasa diteundeun di jandela. Atuh sugan teh mah moal dirokok ku sia. Goblok sia. Ngan sakitu doang geus bae beres. Paling ge diancam deh, awas ya gara meuli cap cap paling deui sia ku aing. Man palanga pulinga. Selalu aja lu paling paling deui ku aing. Eta kan sakur hiburan naon santri mah kos itu hiburan. Eueuh asup hati atuh henteu. Sia kunaon sih cicing di tukangeun aing we? Aing hayang ngasaan rokok. Sering sapotong jeung aing. Iya heula sia henteu geura sia bae heula dah. Sut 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 sut. Pan teu ngeunah henteu ngarokok di tungguan gitu mah. Atuh teu ngeunah jaga rokok mah nu ngeunah mah sut cenah Habib Rojak sut bae gitu. Hei ditungguan kos kitu mah teu ngeunah bangon bae. Kulantaran nya geus kita bae ya atuh ya. Geus cokot, geus beres. Sapotong siring sapotong rokok. Santri eta kos kitu. Pokokna mah hese nyaritakeun kahirupan santri mah loba nu bingung. Ah, gas. Kueri mulai ngaji Amil Jurumiyah. Tanya, sia maksudna ieu ngaji hayang ijazah. Ijazah di mana? Kiai na gitu bogaeun. Ijazah di mana? Nu mere ijazah atuh ti Gusti bae mah. Mulai. Tujuan geus mulia jasa. Tadina mah rada aya salah hayang jadi kiai, hayang jadi ustad, tapi setelah kiai na ngabahas dina pengajian ikhlas, oh ternyata ulah hayang jadi ustad, hayang jadi kiai kos itu mah kumaha Allah bae pengkolkeun. Awalna mah supaya jadi kiai, cek bapana supaya jadi ustad, Coba jadi kokolot lembur lah geus kos kitu. Oh, masalah geus. Tapi setahun 2 tahun nyaho nyana dina bab ikhlas. Ulain kitu horeng masantren mah ngaji be, adapun nu ngajadikeun kikituan mah teh mah kumaha Gusti lempeng geus. Mulai geus setengah wali teh nyana teh. Setengah wali ya Allah. Mulai kuari kejaran-kejaran ilmu. Amil jurumiyah sorot terus ngelal ngasal tiba nakri narkib dan lain sebagainya. Kuari ngahartikeun yaqulu Imriti Alpiyah, ngajilah Johar Maknun mantek, mulai ngaji fikih Fathul Muin, Fathul Wahab, terus ngaji tafsir, ngaji hadis dan lain sebagainya. Sa naon maksudna hayang ijazah henteu? Naon dia? Ngagali ilmu Allah. Piwalieun. Geus mulai aya. Ah, kuari geus mampu. Teh geus mampu. Geus mampu ieu maca, geus mampu ngahartikeun, geus mampu maham, geus mampu nyana geus ngaler ngidul mun cara alat mah dipetakeun ieu mubtada ieu khobar, setiap mubtada kudu aya khobar, setiap fiil kudu aya fa'il, setiap syarat kudu aya jawab. Mulai di dieu, oh ieu teh kalimah teh bentukna teh ieu teh bentukna teh kuliah, oh ieu teh juz'iyah, oh ieu teh qodiyah teh qodiyah kuliah, oh ieu teh qodiyah juz'iyah, dijadikeunlah kurang kieu lah kieu lah kieu lah. Ah, cara nyokot hukum ieu teh kalimat umum, ieu teh kalimat tanda-tanda kalimat umumna, oh ieu teh aya al ta'rif kieu lah caritana, ieu teh aya bahasa lao, mun aya bahasa lao kieu lah, ieu teh mun aya bahasa lao lah kieu lah, mun aya bahasa lao lah, ieu teh bahasa inama kieu lah bahasa inama. Oh geus tanda-tandana geus diayakeun. Oh jol bae istilah dina Fathul Muin Imam Zainuddin Malibari nyieun istilah-istilah mun ieu kapanggih jeung ieu ieu lah jigna, mun kapanggih kalimah ieu jeung kalimah ieu ieu lah jigna. Aya deui istilah Fathul Wahab, lamun ieu kalimah kapanggih jeung ieu kieu jigna, ieu kalimah ieu kapanggih jeung kieu jigna. Satu-satuna kitab gabogaan istilah-istilah tertentu nyana geus bisa. Oh kapanggih kos kieu horeng Jamul Jawamena, kos kieu horeng Goyatul Usul natak pinter nyana teh. Waduh geus hebat jasa kuari hayang ibadah ka Gusti Allah geus aya bahan. Coba polisi dek ibadah khusus maksudna, coba ABRI, coba PNS, dek di mana horeng ulah ngahayal jadi wali nya mah ulah cek dina atuh henteu ieu atuh mabur sia ka ditu. Ieu mah keur carita wali. Mulai setiap jelema butuh ilmu, Allah selalu ngayakeun guru. Nyana butuh ilmu thariqah, aya guru. Mulai berjalanan menuju Allah, hayang datang ke Allah supaya dibere ilmu mukasyafah, ilmu hakikat. Mulai kuari ku guruna dibeat bener sia ndek ka Allah, bener siap ninggalkeun makhluk dunia, makhluk nafsu jeung setan, siap digambar awak tek. Ah kitunya gambaranna, mohon siapkeun ku maneh tujuan ka Allah, mangga ieu wiridna zikir kieu carana napasna dan lain sebagainya. Ieu tahap awal, ke tahap kedua, ke tahap ketilu kieu maknana. Boleh se mulai sing hade sia ka hidmat hiji we Allah nu dideuleu, mangga berangkat. Adapun kegiatan sehari-hari mungkin bae dagang, mungkin bae zohirna ieu mah, mungkin bae ngawuruk ngajar zohir, tapi hiji Allah, mangga berangkat. Didinyalah mulai gangguan disebut awaid dunia, makhluk, nafsu jeung setan. Karena urang mah encan dipagahan ku guru, teu nyaho gangguan-gangguanana atuh magol bae urang. Jelema di dieu endek ka Cikupa kan lurus terus sesuai jeung aturan jalana. Mulai ti Pasar Kemis, Pasar Kemis langsung ka Terep, ti Terep langsung ka Pasir Gadung, Pasir Gadung terus langsung datang ka Cikupa. Teu meunang mampir-mampir. Ieu ge deuk Allah, sing hade dunia, sing hade makhluk, sing hade nafsu, sing hade setan. Siap. Berangkat jana ka Allah. Nang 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 nang. Perjalanan aya Golkar mampir. Kiai, ieu mah doana ti Pak Kiai. Maksudna kampanye terakhir Kiai mah kajin pertama mah teu kudu hadir, ieu mah terakhir bae dijemput naik ke panggung terus Kiai ngadoa. Insyaallah lah. Adapun eta mah transportasi mah geus teu kudu dicaritakeun geus lah, insyaallah lah. Kiai butuh naon ieu? Butuh kendaraan. Geus pokona mah Mio, embung Mio hayang Avanza. Oh gede teuing atuh Kiai. Teu bisa lah itu Avanza mah. Mulai tah jual beli antara doa jeung Avanza. Karena butuh partai siap. Nyana magol di dinya. Endek ka Allah magol di Avanza. Magol. Sanajan nyana zikir la ilaha illallah, la ilaha illallah, gideungna datang ka puyeng nyana. Illallah, illallah, Avanza, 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 magol di dinya. Jadi wusulna lain ilallah, ila Avanza. Kos kitulah deka Allah. Magol lah di Golkar, magol lah di Avanza, magol lah di Fortuner, magol lah nyana di P3, magol lah di naon garah ngomong atuh ya. Magol. Ieu mah Golkar henteu, Avanza henteu, bot mulus. Aya rangda. Jahe. Duh, nggak SMS gajana. Masya Allah, kula mah pokona mah kieu bae Kiai. Nu penting kula mah dikawin bae karena aya anak ieu yatim teh mah deuk digilirna mah terserah Kiai. Dek saminggu sakali, dek sabulan sakali kula mah ridho, bob ridho. Lantaran Kiai ge jelema lain jurig. Ajunya bahenol nerkom atuh mulai ayalah hubungan asmara. Waduh, jadilah dikawin ku nyana. Endek wusul ilallah kuari wusul ilal jahe. Ya gangguan ngaranna tuh. Ya. Jadi gangguan dek Allah teh mungkin bae ku baju, mungkin bae ku sepeda, mungkin bae ku motor, keur carita dunia. Mungkin bae ku mobil, kuari makhluk, mungkin bae di jero hate teh aya pamajikan, mungkin bae di jero hate aya anak, mungkin bae di jero hate teh aya jaringan-jaringan organisasi, jaringan-jaringan partai, tokoh organisasi dan lain sebagainya. Iyalah mampir di dinya nyana. Moal wusul ilallah. Hese lain hese-hese deui. Mulai kuari nafsu, kade nafsu. Urang salat, urang kudu boga pikiran hawa nafsu. Kade salat ku hawa ku nafsu atau ikhlas selalu. Ji lain pagawean atah dek jadi wali teh. Mulai zikir hawa nafsu apa henteu? Ku nafsu tak lain sia zikir. Oh, berangkat urang silaturahmi hawa nafsu lain. Berangkat urang ngariung hawa nafsu lain. Ngaji hawa nafsu lain. Lamun urang hawa nafsu dunia geus henteu tadi, makhluk geus henteu kuari, kuari ku hawa nafsu. Ujub di dinya bakal jeung aya ria. Awas sing hade tah. Nah ieu kuari urang merangan hawa nafsu. Mun dahar hawa nafsu lain. Selalu terus ditafakuran ku urang. Kurang dek berangkat ka mana hawa nafsu lain. Dek dahar hawa nafsu ta lain, dek sare hawa nafsu ta lain. Wah, terus-terusan ketika orang ngedeng dina anggel, ieu make anggel ku nafsu ta lain. Ketika orang di kasur ku nafsu ta lain. Wah, Masya Allah. Atau lain lalaga, lain jadi wali babari mah atuh sia jadi wali kabeh. Wah, hese jasa. Masya Allah. Nginum, ketika orang nginum ieu ku nafsu apa lain? Ya Allah ya Rabbi. Urang mapan anggal teu cukup hiji. Anggal hiji pendek teuing dua, tilu. Ah, yang disuku hiji, dicangkeng hiji. Boh budak. Raja koang-koang meweh tah mah. Nafsu. Iyalah, mulai setan ngagoda urang teu nyaho ieu teh setan mana, setan mana lain. Ketika urang geus belajar, bakal nyaho ieu setan, ieu lain, ieu setan, ieu lain. Gangguan-gangguan nu aya ka urang dibere nyaho urang ku Gusti Allah karena sesuai jeung tujuan urang dek ka Allah. Nah, urang berangkat dicicing bae di imah, tetapi nu ditinggalkeun leuwih berat tibatan urang dek ka Cikupa, tibatan urang dek ka Bandung. Urang dek ka Bandung mah teu meunang mampir-mampir, gampang geus bae langsung ka Bandung. Tetapi ketika dek ka Allah, Masya Allah karim, ulah aya di jero hate dunia, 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 makhluk, makhluk, makhluk. Nu mantak lamun aya jelema norekat suluk boga HP, jawabanna pokoknya asal kiai boga HP. Wah, cenah kiai mah nya kitu bae pokokna, sebab HP mah jaringan makhluk, sedangkan urang titah keluar tina jaringan makhluk, hiji bae Allah. Dia tuh kumaha tah lamun geus bahasa kumaha kapan ka ditu ge teu meunang. Ayeuna kaifa tidak boleh Allah atuh kitu mah hese. Geus sia ulah ngomong jadi wali atuh, geus bae jadi juri atuh sia mah. Hese lain hese, hese di asal jelema kiai boga HP geus jauh ka jadi wali. Jadi cenah teh kiai mah teu maksud jadi wali, aing mah keur carita dek jadi wali, goblok meureun sia mah. Ye ai sia tuh ulah sok haju totololan. Ieu mah keur carita dek jadi wali, ulah sok aju cenah kula mah teu maksudnya jadi wali atuh. Geus itu maksud mah atuh sia geus atuh bisa perlu boga showroom HP atuh sia. Wah, si ieu mah endek aju boga HP eueuh ti ditu. Mun kiai masih kene boga HP dek wusul ilallah, bohong. Tambah bohong ge TK 0 besar tambah. Moal bisa. Kajen teuing nyana mama, kajen teuing nyana buya, kajen teuing udeng-udengna, bila perlu sagede godag geus. Nyawa sia godag. Bupang gede-gedena bakul ngaranna godag. Tetep moal, moal jadi wali, kajen zikir muter bae ge moal. Sebab naon? Ieu tah ulah mampir. Dek Allah teu meunang mampir di HP, teu meunang mampir di TV, teu meunang mampir di dunia, teu meunang mampir di cenah ieu mah bisa aing mah kos kitu mah ngan seukur zahir doang. Atuh kumaha sia, kumaha sia atuh ai sia zahir bae, ulah sok ngabohongan diri sia. Ulah mah cenah boga HP ge ieu mah maksudna ngan seukur zahir doang, batin mah henteu. Atuh ai los sia bisa mah ngan sia ulah ngabohong. Atuh jadi wali babari mah jelema jadi wali. Batak ilmu kawalian ge aya guru da mikeunna ka saha ieu nu endek nu siap mikeunna ka saha. Guruna mah geus siap mere, guruna geus siap mere jasa, aya jasa guruna ngan nu endek diberena saha. Titah ulah boga HP bae geus teu kuateun, titah ulah geus teu kuat. Masya Allah. Nah, kuari wusul ilallah teh hese lantaran teu meunang magol. Ketika aya jelema nu sugih, urang ngahormat kana kasugihanana, magol di dinya. Ketika aya polisi, aya pejabat, kemudian urang cinta kana jabatanana, magol di dinya. Ketika urang aya dina jaringan, urang cinta kana jaringan eta lantaran aya kamangfaatan, magol di dinya. Ketika urang asup ka partai, magol di partai, moal wusul ilallah. Kuari dibersihan dunia terus eueuh nu dipake. Akhrij hubbad dunya min qalbika fa inni la ajma'u hubbi wa hubbad dunya bi qalbin wahid. Selama jelema cinta kana dunia, cinta ka Allah bohong. Selama jelema aya anu nyangkrung di dina hate makhluk, cinta Allah bohong. Selama nyana bergerak sesuai jeung nafsuna, cinta Allah bohong. Ngan KPK kan kos itu ngaranna keur suluk, berarti kudu perang, mujahadah disebutna, merangan nafsu, riyadhah. Jadi kudu di riyadhahan. Mantak loba ka Cirebon riyadhah, balik ti ditu ngahikmat. Lain riyadhah eta, tama riyadhah jurig. Riyadhah cenah di ditu, di mana? Di Cirebon. Wuluh. Di Jawa Tengah, di Jawa Timur, weh, eta mah riyadhah hikmat mah ngajauhan ka Allah. Hikmat mah ngajauhan ka Allah, lain hikmat asli. Nah, ieu mah teu mulai nyingrai terus lalaunan-lalaunan tergantung kecerdasanana. Dunia mah aya ngan urang teu kacantel kana dunia. Henteu jadi gangguan ka Gusti Allah ku dunia. Seperti na urang keur liwat dunia ngawean ka urang. Urang teu nyelek-nyelek aca. Mantep kan? Aya dunia mah noelan ka urang. Teh henteu. Jahe noelan. Kunaon cek jahe teh? Lain kos kitu dipegang hayang mah. Atuh tah ngaranna nyantel teh. Henteu. Jadi nu mantak tah ketika keur suluk mah hak kos nu bertentangan jeung syariat. Nu mantak ku ahli syariat mah disalahkeun. Masa kos kitu di luar jalur tah mah tuh kos kitu mah. Heueuh diheueuhkeun eta teh. Ngan boga maksud. Geus ulah loba omong. Lantaran titah urusan masyarakat kok nyana sorangan encan jadi kan. Lantaran ieu encan jadi sorangan we ka Gusti Allah, mungprung ka Gusti Allah. Geus ulah aya kagoda ku kieu ku kitu. Dunia eueuh di jero hate, kemudian makhluk eueuh, nafsu ge kitu, tentu capek, mungkin bertahun-tahun nyana merangan kos kitu. Riyadhahna, mujahadahna, wah, lain lalagaan. Memandang manusia, memandang dunia, dedengian jeung sadawan capek. Mulai aya getaran ti Gusti Allah. Hei. Kade mata lain nu sia, nu aing teteh. Ulah sok di aku ku sia, nu aing. Geus pergunakeun sesuai jeung perintah aing. Awas. Sieun ka Gusti Allah. Awas ceuli, lain nu sia nu aing. Ceuli sia teh nu aing, bisa ngadenge teh ku aing. Bisa ngadenge teh suara-suara makhluk, makhluk lagi nu aing. Sia deh sia, ulah salah mempergunakeun anak. Aing teh deket jeung sia. Mulai geus aya rasa deket. Asal geus aya rasa deket sieun. Sieun geus ka Allah. Eh, irung. Eta irung teh pake napas, sing hade napas ka luhur, napas ka handap teh nang aing lain nu sia. Pergunakeun ku sia pake zikir ka aing. Sia ngambean oksigen, menghisap oksigen, ngambe nu seungit, nu teu seungit, makhluk aing teh TKBG, sesengitan babauan jeung sajabana ciptaan aing, irung nang aing. Siana ge nang aing. Awas, ulah dipergunakeun sageunahna. Mulai ngerenyed hate, terus ka sungut, terus ka leungeun, terus ka beuteung, terus kabeh teguran-teguran ti Gusti Allah lantaran urangna tadina riyadhah mujahadah beurang jeung peuting. Mulai Allah mere tek ner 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 rasa bareng jeung Allah. Ketika urang lempang tanaga teh ieu teh nu Allah, berarti aing teh bareng jeung Allah. Ketika neuleuh trek deudeulean teh menang Allah, kice peureum nang Allah, nu kadeuleu ge makhluk Allah. Gerak-gerak nanaon kadeuleu nu cicing nu gerak eta teh digerakkeun ku Allah, atuh aing teh bareng jeung Allah. Ti mata, ti ceuli, ti irung. Ieu lah ma'iyah. Nek nyaritakeun ma'iyah teh wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Cek tadi ge pan Allah teh al-qaim ala kulli nafsin bima kasabat, anu ngurus karena setiap awak-awakan naon nu kunyana dipigawe diusaha Allah kan nu ngurus. Tadina mah teu boga rasa asa urang bae lantaran aya pengakuan mata nu aing, ceuli nu aing, tanaga nu aing, gagah nu aing, kabisa nu aing, jauh jeung Gusti Allah. Ketika urang teh suluk kuari mah eueuh dunia, eueuh makhluk, eueuh nafsu, eueuh setan, aya rasa al-qaim ala kulli nafsin bima kasabat, lain uraian rasa. Ai kuari mah kan urang uraian oh heueuh nya. Urang diuk nang ngadiukkeun Allah, urang nangtung nang nangtungkeun Allah, urang gawe nang ngagawekeun Allah. Ya Allah ma ta'malun. Naon kitu ngaran alimum bima ta'malun. Naon kanu naon nu ku urang dipigawe janang Allah kabeh ge fa'alul lima yurid. Janang Allah ngan uraian kuari mah rasa. Diatur geus lantaran sieun ar-raqiba kulli syai. anu neuleukeun serta setiap perkara, wal hadir ma kulli syai, hadir serta naon bae, beserta beserta beserta. Nah, kuari mah aing nyaho kana deuleu sia, sebab mata sia nu aing dideleukeun ku aing, nu kadeuleu makhluk aing, euweuh nu siaan, aing teh bareng dina deuleu sia. Aing nyaho kana denge sia, nu kadenge ku sia teh suara-suara makhluk aing, nu merdu nu teu merdu eta teh suara makhluk aing, baik ti manusia maupun ti hewan-hewan nu lain. Sing hade eta ceuli teh lain nu sia, nu aing. Aing nyaho kana denge sia, sia keur ngadengekeun naon, ngadengekeun musik, ngadengekeun suara naon eta teh, kade eta teh dibere ngadenge teh ku aing, janu aing. Sing hade sia ngagulak-gilekeun hate sia. Sadar urang nang Allah, mulai ti Allah, ku Allah, ka Allah, minallah, billah, ilallah. Eta teh lain uraian rasa lengkah teh, ti Allah, ku Allah, ka Allah, kicep ti Allah, ku Allah, ka Allah, benge ti Allah, ku Allah, ka Allah, kabeh ge ti Allah, ku Allah, ka Allah. Lain uraian rasa, mulai karasa kuari wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Geus rasa jeung Allah bae, hate bersih jasa, mulai diinkisafkeun ku Allah lantaran urangna asa ti Allah, ku Allah, ka Allah, euweuh duniaan, euweuh makhlukan. Fakusyifa, dibere mukasyafah ku Allah jang naon ngahibur walina lantaran sia beurang jeung peuting, per detik, per menit, per jam teu eureun-eureun sia ka aing. Kuari ku aing dibere lantaran sia teh terus bae lumpat ka aing, terus bae lumpat sia ka aing. Aya dunia ku sia disingraikeun, aya makhluk ku sia disingraikeun, pan aing nyaho, cek Allah. Berarti sia lumpat ka aing, suluk teh ieu dibahasakeun lumpat sia teh ka aing, berarti terus-terusan beurang jeung peuting maka Quran, maka zikir, maka sholawat, maka tafakur jeung sajabana lumpat sia ka aing. Ku aing kan dibere dunia sebagai cobaan, ku sia di henteu ditolelir. Aya jelema kadinya lurah teh, camat teh, terus ngajakan babarengan jeung sajabana eta ke panang aing, panti aing, ku aing ka aing atuh, tapi sia tapi bisa nyingraikeunana. Nah, kuari ka dieu, ka dieu, ka dieu, geus cicing di lawang aing sia. Kuari tinggal dibukakeun we, ngan kieu kakarak datang ka lawang. Mun cara lawang mah, mun cara ka lawang mah, cek aing geus nyaho sia geus aya di lawang. Tah, ketika urang namu ka hiji imah, urang geus aya di lawang, tinggal salam doang, "Assalamualaikum." Salam. Aduh, geus kadenge sorana aing bu ID ID dibuka mancan. Geus indah jasa ngadenge suara Sarwiti, Masya Allah, Masya Allah. Assalamualaikum. Aduh, sebeh, padahal di jalan teu dahar. Sebeh ngadenge suara Sarwiti. Antosan sakedak. Aduh, abdi bade bersolek heula. Waduh, Masya Allah. Ya karim, indah jasa. Tekebel kolotrak. Aduh, dibuka lawang lah. Mangga calik, ya Allah, ya Rabbi. Di jero imah nangis disadiakeun makanan-makanan, minuman-minuman. Wih, segala rupa. Tetep urang embung hayang bersanding, hayang nyekel cinggir bae. Eta jeruk euweuh nanaonan, anggur euweuh nanaonan, segala rupa eusi imah euweuh nanaonan, teu hayang sebab tadi ge teu dimaksud. Nu dimaksud ge nyana, nyaho sia nyana. Ige sarua geus datang tatetek di pintu Allah, tinggal dibukakeun bae lawang tek, dimukasyafahkeun ku Gusti Allah. Tek, teu hayang Gusti, abdi dek nanaonan. Dimukasyafahkeun, dibere karomah, teu hayang Gusti atuh, abdi nanaonan bake jeung dibere karomah. Ai kitu si hayang naon ka Gusti abdi mah? Tuh kan beda jeung ilmu Cisoka. Ilmu Cisoka mah wirid dia ku sia. Hayo geura. Tuh, tak coba make peso. Eret tuh kan, hebat kan. Eta kan istidraj ngaranna. Wali teu hayangeun. Ketika dibere mukasyafah, Gusti teu hayang sanes eta maksud abdi mah. Urang mah pan kuari hayang di mukasyafahkeun. Hayang amat Gusti, urang mah jauh hijab teh antara urang jeung Allah. Dibere karomah, ih abdi Gusti mah henteu. Boro-boro karomah jeung mukasyafah, andai kata Gusti mere sorga ge mah jam teu hayang. Ai kitu sih hayang naon cek Gusti pan ieu sorga tah embung abdi mah embung. Hayang naon? Hayang nu nyieun sorga. Masya Allah. Eta ge disuguhan ku Sarwiti. Naon ieu? Ieu teh kue cincin teu hayang. Ieu bolong, hayang lain bolong nu eta. Hayang bolong nu itu. Ya Allah, ya Rabbi. Teu hayang dibere kue, dibere bolu, embung Sarwiti teh diicip-icip kurang naha cek Sarwiti. Naha teh cek Sarwiti, hayang nu nyieunna ieu mah. Lah kos kitu mah lumrah. Henteu memeh ka nu nyieunna hormati heula. Oh, ai soal penghormatan mah ngangga atuh. Toel ku urang bolu kue cincin. Ieu geus sarua mukasyafah ke penghormatan ti Gusti. Gusti sarasana teu hayang abdi. Henteu hayang di muka ngan penghormatan, urang bersyukur ka Gusti Allah. Sekedar penghormatan ti Gusti Allah, henteu maksud mukasyafah, teu maksud karomah, teu maksud surga, hiji be Allah. Nah, al-qaim ala kulli nafsin bima kasabat, ar-raqib ma kulli syai'in wal hadir ma kulli syai' wa huwa ma'akum aina ma. Boga rasa kuari. Asa bareng we jeung Allah. Teu bisa dicaritakeun tah mah sebab rasa perasaan moal bisa diuraikan, kajen dibukukeun ku kumaha ge moal bisa. Kok Imam Ghazali ngabukukeun pengalaman nyana abeh ditiru ku nu endek. Kok Imam Kusairi ngabukukeun nyana supaya nu endek bisa nurutan. Kok Tuan Syabdul Qadir ngabukukeun abeh nu endek sok geura kos kieu lah. Perjalanan-perjalanan ilmu-ilmu Allah kawalian kieu ye sia lamun nuturkeun dibukukeun ku nyana carana kieu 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 bakal datang, carana kieu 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 bakal datang. Eta mangan sakadar ngabukukeun teh abeh nu endek bisa nuturkeun sakitu doang. Adapun nu ngajadikeun mah tetep Gusti Allah. Ieu mah sakadar perjalanan tuh jadilah Minhajul Abidin, tuh jadilah Ihya, tuh jadilah Hikam Syekh Athaillah. Besi endek tuturkeun ku maneh. Adapun nu ngajadikeun Gusti Allah. Maka amanat kabeh ge boga guru, teu bisa teu boga guru mah. Wallahu a'lam bishawab.